Kiai kuari neangan kasalametan asup SD eueuh keselamatan di dinya mah. Asup ke SMP leuwih jauh. Asup geus ka universitas UIN. Geus dianggap hebat jasa geus. Jauh. Ka Kairo juga ke Mesir, jauh untuk mengenal kebersihan nu tadi. Ayana di mana? Ayana di pondok pasantren anu tihangna awi nu mun dikitu-kitu reod. Luhurna ge hateup bocor. Nu mangmeulikeun eueuh meuli sorangan teu mampu. Eta tah di nu kos kitu. Ngedeng we si santri. Gusti batur mah naik Mercy. Be hotel indah amat. Spring bed masyaallah. AC ti dieu ti ditu. Ai aing AC na langsung AC alam. Nembus tina bilik. Hujan kehujanan. Lah cek nya daripada hees mah mending nyekel tas be aing. Zikir ka Gusti Allah. Mulai la ilaha illallah, la ilaha illallah. Coba sekda di hotel bisa henteu zikir. Ulah ngabohong sia. Bisa. Moal bisa. Tanyakeun ka Pak WH bisa zikir di hotel, moal bisa. Tanyakeun ka SBY bisa zikir di hotel di istana, no. Kasurupan aing no tah. Moal bisa. Tapi kiai ge lain kiai MUI, lain kiai NU nu kuari, lain kiai komo Muhammadiyah mah jauh tah mah. Kiai nu eueuh ngaranna. Pondok pesantren ge ieu sia ngaranan tau eueuh. Nah eta santrina ge aya tiluan ge teu normal. Nu hiji lehoan bae, anu hiji aratel bae, nu hiji hitut bae. Secara lahiriah hina, lamun urang neuleuh lahiriahna doang, garanteng jasa kiai-kiai partai, garanteng jasa kiai organisasi, teu eleh jasna ge, teu eleh samarendana, teu eleh jubahna, tapi batina miskin. Batina miskin, teu meunang deuleu duit.